Loba tam, dapat ka dieu tamuna. Tong di dieu. Tapas urang siang ngeunah. Anjing. Oh, jadi tapas apa? Aing anjing sikat. Sikat 2 liter apa? 2 liter. Oh, jeralit. Mau modal eta mah. Ngimpi. Ngimpi sia. Abe oge sale 2 jam ditebos. Ngimpi naon? Sia pamungkah. Pamurah. Budak. Budak. Bisi di kieu di naon di kieu teh? Ada Imam Maya tot. Kenyangu. Mana do Asis? Ucing, aduh. Aduh, kumaha ucing? Oke, oke, oke. Sudi. Anjing lain padit. Lain. Tapi mana sih hantangan? Cewek datang sini. Datang si Mangko. Oh, datang si Mangko. Gila Mangko ih. Gawe. Gawe wae. Ari baso teh baso naon? Ulat. Baso iga. Siki salak. Siki salak teh naon? Ngeunah udah teh aduh. Alah, cing nyuhunkeun atuh mah main tak ka dieu. Wes, main tak. Astagfirullahaladzim peditna ya Allah. Cing nyungkeun nyungkeun. Itu bapak polisi teh neruskeun artis proyek. Alah. Boleh, Pak. Nya 5 juta. Tempat 5 juta kitu, Pak. Ka mana duitna eta duit proyek? Ka mana tuh? Hah? Duit beli beas. Beli beas. Menyangu, Pak. Oh iya. Beli proyek Allah na bisa duit duitnya kan duitnya terus kalau beli duit jadi tepas. Oh, jadi tepas. Datang tepas ieu tepas ieu. Oh, tepas ieu teh dijieun ku saha? Jeung aya jeung Bang J atuh. Oh, ku si Uje. Bang Bang J. Oh, Bang J. Si Jack ka dieu teh ya. Ka dibuat di dieu teh. Tah mun tepas jadi imah nah. Lain ongkos tepas rek dijual. 7 juta. Oh, rek dijual 7 juta. 250.000 rupiah. Oh, iya. Total. Oh, total 5 juta bego. Siapa terbalik beritanya 7 juta yang 500. 500 juta 250.000 rupiah. Oh. Ribu rupiah. Rupiah. Oh, rupiah. Ah, teteh anjing. Kesik-kesik datang bata nah. Bata kesik tanena. Uangnya 250 kila. Tah meuli bata jeung kesik di mana? Apotek. Aduh, oh, di apotek. Bener. Meuli mobil di mana? Santrek 20.000. Di mana? Jeung kesik kai ki bisa kesik ke kai. Kesik gede kai anjing. Lupa kieu. Meserna di mana? Hah? Meserna di mana? Saiki bapak teh naon deung? 5 juta. Sabar sabar tahun mal. Saya sana mana ayeuna? Sana mana ayeuna? Peak. Dipake naon? Beli bakso. Bakso. Aing tugu. Basona mana? Ngeunah. Basona. Kamari teh bakso di dieu, kopi kaliung. Jajar, aduh, ngaliwet. Bakso iga. Ngaliwet aja dah. Aduh. Untung. Kompor gas beledug. Kompor gas ngemeledug kanu kanu biwirnya jadi maju. Eta mah kitu tot. Asina anjing beledug ibu. Beunang kanu naon? Boga duk aduh uluan. Oh, jadi uluan naon? Kumaha ada di banjur teh? Di banjur minyak tanah. Anu kahuruan banjur minyak tanah. Pintar. Eta batot aduh. Cenana paeh teh. Nggak yang udut teh si. Pan eta udut da kitu na. Udut sampe dia. Eta rokona gitu. Kamar teh dulu ki mah. Cenah udah ngipi gasi, tepas gasi. Mobil na. Nu saha mobilna? Mobil saya, anu nama mobil saya. Mobil naon, merek naon? Mobil bodas, mobil hideung. Merekna naon? Koneng tah. Merek merah. Ya, namina naon nami mobilna? Aduh, ngaran mobilna naon? Mobil si, mobil pasta. Mobil pasta. Pesta naon? Pesta, meserna di mana? Budak wae. Meserna di mana tah mobil? Aya teteh, teteh. Abu abi. Aduh, geulis. Teteh mana? Teteh ut lan ka dieu teh ka dieu ngopi. Ih, ngopi sorangan. Ada mana mah pedit ngopina sorangan. Aduh, mah ieu duit tak. Mana? Duit. Cing. Tak kok beli 200. Mana? Eueuh. Datang bolek biasa beak aku, beak dahut uang. Koe napa naon? Aci seraskin teh nu biasa seraskin. Oh, eueuh. Nya di kamanakeun? Beakeun. Kangge naon? Beli baju. Meser pake meser naon? Beli baju. Di mana meserna? Baju. Baju 30 850 ribu rupiah. Ari warga berarti tadi pasihan tah asi seraskinna. Aya. Ah, ini teh nepi. Bisa ka wargana teh nepi. Ka warga. Apa dipake balanja ati saraskin naon? Nya, Pak polisi cemana Pak? Lain Pak polisi manik nanya, pan duit teh digamang-gadang. Beli baju. Oh, duit warga dibelikeun baju. Oh, goblok pisan anjing. Saha nu goblok teh? Salah anjing. Asal. Tong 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 Oh iya. Leona sayang aduh. Aduh. Jadi ati saraskin teh dipakeun baju gitu. Beli baju datangna kieu duit tak. Topina buka heula atuh. Aya lo Eta ulah-ulah Eta gaduh rokok, buka heula engke meser deui. Topina simpen di dieu. Simpen di dieu topina tah. Duit biasa si goblok. Pan, oh oke naon saraskin teh? Ajang bodoh. Pak, kumaha jang bonon, Pak? Pak. Kama kama Pak Pak di mana ditugunya? Ditugu. 7 juta 250 ribu rupiah. Sabaraha kali? Gede. Sabaraha kali? 2 kali. Sini kumaha? Gayana kumaha? Gayana kumaha? Gayana kumaha? Gayana kumaha? Gayana kumaha? Di kumaha eta meuli teh di kumaha? Aduh. Bisa aja. Aduh, ade. Hiji tambah hiji. 20 deh. Ade, ieu bapak tuh ade. Bapak saha eta teh? Bapakna ieu, meutoang. Tuh, terbuka tetet. Eta pasti kumaha boga duit, entot mah kumaha ageung ieu. Udah bukan duit teh. Sama nipu, ongkoh boga duit. Ajang bodoh. Di mana meserna? Di mana meserna? Berhasil. Ikut dong. Ke saya aji udah engkus sadai sinto sinto bu tot euy emang di loba bot loba bajekan pajarkeun teh nggak pamacekan asli begitu kumaha sih kumaha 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 bayar 250 ribu rupiah. Aduh, total sabaraha kali 5 kali, 7 kali. Aduh, kumaha gayana kumaha? Kuat teu eta teh? Di kumaha di kumaha? Jawab, jawab. Mau kepo, mau kepo. Mau kepo, mau kepo. Iya. Kumaha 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 kumaha? Kacau. Sia loba obang. Udah. Dikieukeun mah sakitu dikieukeun. Iya. Rasa naon? Enggak mau kepo. Mau kepo. Aji kasar, aji kasar. Alus itu pas. Tepas saha, tepas mamat ieu mah. Tepas urang ayo. Jeung geus dijual ka mamat. 450 tuh ieu cieun. Hah? Ieu. Ah, urang duruk teh pasti. Ento ento pagi ngopi. Pagi adong ngakrong. Nongkrong. Ih, cangkurileung. Notot. Ih, dibaca. Dibaca naon? I et it dibaca. Tah alah alah sia ceurik lah. Ada kenapa? Ada dadi. Sok ajak amang heureuy. Ade. Woi, hey. Ding ding dong. Ding ding dong. Aing capek sadang. Aing kilila heuh sarua orang jadi ngomong aing kilila. Si Aiki. Aduh. Emang ada gas ya? Emang ada gas ya? Dek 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 Dah ding ding dong. Dah ding ding dong. Oh, gitu. Oh. Iya saya omeng rokok ada. Tebak di dalam toket. Rokok naon, rokok naon itu tuh? Mabuk. Jarum jarum. Dudu enak. Oskadon. Panca oye. Bagus. Dan dinding dang. Dan dinding dang. Es. Adung kau sampai. Jika naon.